Asabi kini puhai ieu teh. Joba panas, joba pilek, joba batuk. Kamana Ainam teh? Hayang dibawa ka puskesmas. A. Wah. Anu geroan ya, jagur. Naon dirinya? Kamana ieu teh? Melebdi sugan. Aya naon sia digeroan wae? Aing keur ngeunang-ngeunang olor, hah? Aya naon? Aduh, dede teh gering teh dikuat naman wae bawa-bawa tuh ka puskesmas. Kedeng atuh aya nu jalan motor lah nya. Kedeng tubuhan leuyo. Tuh nih jalan motor ka mana ya aing? Jager mawa si jagur ka puskesmas. Aya wae blak teh. Ieu panai teh gablek motor teh lah. Jenteng lah roda ge. Penting bisa kebawa ke puskesmas jagur. Pur, ayo pur, berangkat, ayo semenan, ayo udah, ayo. Aduh, dede teh terkuat, numpang. Terus, kudu gimana? Beratnya, ayo. Ayo, aduh, berat, ternyata lompat kumet, ah. Berat sih, letik-letik. Mabur naik. Buaya dan seteh, aing dibawa dina roda, emang aing jarami. Dina naon sih teh jagur, motor tegablek naon tegablek, daripada si lempang daek. Nanti ngges na iyo. Sama kata. Ayo diuk. Selamat. Naon sia teh menikut berat-berat ting jagur? Tapi gur yo. Tong kene teh nya. Nutup gur. Abeng geus lah, hujan. Pelan-pelan. Sendal. Duh, baru-baru mikir sendal aing. Kenapa? Ada aing gering. Buset, deh. Aing sok sieun corona wae na. Hah? Corona bahaya ieu mah yeuh, kudu bejaan warga. Di mana-mana deh. Di Ima? Naik naon? Urang ketemuan. Didinya di Telur Gulung Mang Modi, di Bondol Kidul. Oh. Aing kadengarinya. Telur gulung. Ayo, lain cek. Laparan monyet lah. Oh lah, Yona. Ya ini ya. Sip. Tungguan ya.
Ya. Geser deh. Kenaan? Emang kadi. Tuh geser lalena kirim cari tanah kan dari. Nasi ya mang? Iya telur gulung ngarang aja. Aja hayang. Hayang ngasan coba dah. Is kedengar lah. Pan aja kan mesen lain itu. Oh guys tekuat tuh yang akan sulila itu tuh yang nungguin nak. Kedeng ayah nama, lamun misalkan kebagian aja diberinya. Oke sip. Coba. Coba orang itu ngelak. Iya nu bebaturan wing. Iya nu wing nggak. Tak aja beren bagian iya. Ah kan kita ah kabe ah coba ngasarin kuat. Iya korek. Akan makan lagi ya ah beli udah gulung hela yo. Mangat itu ah. Cek punten wing nih kali itu lah ya. Ah kadenya. Ah nyamun. Hei, bos gawir ke mana wae? Ayah biasa tuh saya. Biasa. Oh, sip om. Lila nunggu ae. Lila, ayo mah bagus burukan di dieu mah sih. Biar aku kalau sakeudeung atuh. Gue Lila tuh jadi jam 7, jam sarapan ya datang. Biasa ae ngurus ngurus si ayah. Ya benok. Sina rena jalan ka pangi. Itu aing nanyakeun ka mari kunaon sih pamajikan aing. Emang sih ya? Aing pan nempok ngintip aing. Atau lain ada sampul ke dipisahkan. Bawa-bawa atau aing. Sarion an aing di kabangeran. Ya pasti lah siapa pasti bertampil. Aing kabangeran. Era kota tangga aing itu itu. Beng aing tujuh tanah bener. Sina dia loba duit ingat ke aing. Ingatlah pan cete kesayangan. Itu aing kan mesen ke bayarnya. Tenang gue sih borongnya ke rumah dia. Mang, ku lemong sih, aduh agak pingsan ya. Cuy, naon? Angges Chan. Angges kita tadi ge tangcina cek. Eceu tadi. Amun aya bos gawir karek berekeun abi di pangmayar. Heuh, abi di pangmayar, Chan. Nuhun, Mang. Cek naon sih ya? Abi romantis. Mana anjing? Turunnya. Oh, mana sih? Ih, aku semua kasih bapak. Aku sebab kayak dia ya. Bapak kenal pejuang sahaya tak? Ih, bapak kena balik dok gulungnya kena boy. Ayo balik, ya guys. Panjat kan, kumang modi. Yuk. Wer! Tunjung si kawir teh. Main mantap aja jangan dibayar deh. Mang, woi, sabaran? 1000-an hijina, tadi nyandak barha. 10? 10 berarti 10.000. Ngena-ngena murah sih. Ngena ngena. Kalau belum mau di itu ya tuh. Ngena aja. Mantap. Dia 10.000. Buka duit pak. Ayo. Nuhun ya, kayak ya. Dia deh ya. Ya, sama-sama. Siang ngopi ini. Kopi. Siang ngopi ya tuh. Coret. Ini kan tuh siang batu ratu di kopi. Assalamualaikum. Beneran ya kayak ngarumpul? Oh mang, puting-puting masih kena dagang sendal. Tadi orang keur ngidar, nepo budak ditarik naroda, cenah mah kena virus corona. Benar. Mana kira-kira? Kira-kira sanu kan. Moal ah, orang lembur mah kena ieu. Bohong meureun. Tapi orang ngadenge kamari adina si Inam teh gering. Sugan, heeh. Aing parah.
Ah, iya mah ya, kudu. Ena ulah wak percaya sugan eta mah hoak. Emang bener tah dengge? Bener, urang nepe jelas tadi. Urang nempo dina TV mah anu kena virus corona teh kudu make masker. Tapi pang ayeuna harga masker teh batur mahal cenah. Mahal ya masker teh nya geuningan. Kanaon? Nah, ku tahan haling. Ah, ku tahan si Ede. Ah, eta bener haling. Ya, ya. Weh, kieu tapi aya ulah dina si Ede na. Geus liar, kumaha? Beurang. Hayo, kumaha sia? Ya. Ayah ini sih ayo wae. Udah jam. Ayo kos kenin ayo. Jadi ingat lamun misalkan saya ada terliar, hutang nak terdipoekan, orang parah yang jaker nyin masker, kumaha ya? Soalnya masker mahal ya namun mali ah. Oh itu mali mah mau kawarat. Oh ya tim mana coba. Hei. Bener tuh mere beja teh tete. Bener. Bener cina ya. Berarti amang bener esok kan kudu make masker. Pasti. Ini mali lah ya tunduk ah. Assalamualaikum. Halo. Ade. Emang kalau bejak RT ya. Genting soalnya ya. Ya heh ieu mah. Virus corona. Bener wae tadi guru pas kena. Jam naik aja, Jam. Ke mana? Ayo naik. Nah, siapa kamu ngajakan aing? Aing di sekolah, bro. Ini kan, kena dinas kinam, kena virus corona. Kayak gitu mah kudu beli masker. Yuk, beli masker yuk. Mahal teh masker teh. Moal kawrat ieu urang-urang mah. Terus kumaha? Maling, bayar utang. Geus ku utang. Bisa aja dirang. Si Ede. Ayo, yuk. Tapi siapa maling nanya? Ayo, bos aing. Aing ngeteu wani. Lengkeng aing musim gigil lila asakna. Apa beneran aya bos gawir ya? Kenal mah. Bos, oi, kenal ya, oi, beres kan ngaran ya bobohan aja. Iya pentil wae, lagi aing butuh minggu jadi kio gula asakna. Tapi gak terlupain aku buahan. Jadi kio, orang teh penting keker ngariung ya. Ayah tukang sendal ngabe jalan, warga iya, ayah nu kena virus corona. Aduh bener. Bener. Coba orang juga lagi itu. Yang ngobrol lagi si Bambe, merak. Emang sah nu kenapa nyakit corona teh? Si Jagur sugaran soalnya cepet tukang sendal ayah budak dibawa di naroda dibawa ke rumah sakit. Oh, aduh gagal ini kudu dilaporkan ku aing ka RT si ya Jagur lo. Sina di usir ti lembur atulah. Ngaran-ngaran virus corona mah bebari kitu, nepa anak ka batur. Heeh, aing sieun ka teh pa aing anu melek meuli masker we terus tek langsung bebeja ka pa RT. Ku basa bejana. Oh nya, beudeung. Tagihan suhunan ya cung beres kabeh ya ah. Tiba ka bagi sok ka bagian lieur we do. Nah, aya euy saat ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabeneran ya Adi mah? Ya aya naon ya? Ah, lian. Perlu we ieu aya diomongan. Oh, ya. Keun nguruskeun naon ayeuna, Pak RT?
Iya, nata lo Bandung ngarian KTP, can jaradi duit sebunan tagihan nih, can beres nih ah. Oh. Ayah, non nih apa omongan? Apa omongan non? Iya, tadi di bejan ku budak, cenah adina si Inam si Jagur. Iya non, kena virus corona. Corona? Anu bener eta, bener tuh. Tadi bejaan ku budak, kau orang ayo ngebejaan. Adina si Inam aja teh. Corona anu ker ayeuna keur rame-rame bener eta lain. Heeh, anu keur rame di TV, anu ngucur wae leho. Bener teh eta. Kade di hoak ah bisa jadi fitnah ge. Hanas wae geus riweuh ye. Lembur urang. Mantak kan ayeuna mah tanyakeun heula ka si Inam. Ku Pak RT sampeukeun bener teu eta adina kena corona. Lamun bener mending kita diusir wae lah di kampung ieu. Lah eta mah perlu di ieu kurang ge di telusuri bisina ke eta hoak doang namun bener ya meureun urang kudu waspada gitu oke kurang diiakeun lah iya kopi ngajak jagaan nyuguhan uing lain anu uing enak kan itu ini minum acak atuh uing meuh kopi-kopi acak uyuk pula atuh ah ayo ngomong dipanggil kan uwe nungiana mana budak uwe kemana kebon can balik ah iya weh ah ngasar ah itu gak saya. Hiji weh bagi dua. Apa tadi? Giling yuk. Coba deh ya. Iya kadi yuk. Saat nih. Paling ahli ya tuh. Pakai daripada kena penyakit pakai iya terus ini mah kayak urusan ke keluarga nasi ini mah orang menyampaikan ditanyakan singgilas bener-bener nak tak etakan penyakit bahaya bisina bener mendingan ge bos gawir jangan nyangan masker soalnya bahaya nular. Heeh, eta mah panyakitna, Pak. Pak RT engke lamun ka masih Inam, kade poh make masker. Heeh, urang rek neangan. Maskerna mahal-mahal ge meureun. Rek meuli. Soalna sieun ah. Heeh, nya geus uing marek balik we kitu bebeja teh ka Pak RT teh. Heeh. Heeh, nya. Halus eta nya aya naon-naon teh langsung laporan ka RT. Ah, heeh nya uing rek balik heula nya. Rek ngabejaan itu si Aboy jeung si Kaya, bisa naon? Heeh. Duh, aya-aya wae atuh warga teh ah. Buru-buru dipastikan iya mah ya bisi bohong atau bisi benar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, teh enon ya? Udang kur. Nggak aja ke dia ya. Udang kur. Wah, parete ya. Nah iya. Buru atau hal ini. Aya naon penting-penting kuat di sinarion mau pakai masker segala eta dan naonan coba ya eta ieu teh urang rek barang tanyakeun ka dia teh udah mah gampang eta mah santuy duhun ya ku alus eta masker euy biasana eta tutupan. Ih, bisa dari parete aing. Set, pos alien. Mantepnya. Bener mantep. Kreatif. Bisa ketularan. Ketularan naon ieu teh? Ngadenge beja adi maneh pan cenah kena corona. Ih, sate. Paduh wae ngomong teh. Kumaha mun kadangeun batur, puguh geus rame. Salah lembur geus geger. Marili masker eueuh. Aduh, bahaya ieu. Kata Kang Arion masker ge anu bener. Heeh. Tah ayeuna urang ka dieu teh rek nanyakeun bener henteu na. Mantak make masker kieu mah rek meuli eueuh mahal. Hayo ngieun. Da sieun pan urang oge bisi bener. Eta parete anu dumukna di mana meunang kabar?
Bos Gawir aya nyamperkeun ka urang. Si Jajang. Heeh. Adi si Inam cenah kena corona. Parah, jadi disebut kena corona, Gur. Temen-temen teh minta si Jajang aing kuat kesel dah. Eta ku riba unggal dikeun nyatu dibuka heula teh. Tuh, terikin asup. Ah, bener ya, mah. Wih. Mantep. Jadi kumaha, kumaha. Barabe-barabe ini panorang ngisiun itu. Oh ya, aku luas pada lah. Kumaha, kumaha emang. Jadi tujuan orang kadia teh pan sebagai RT. Oh. Ieu warga geus resah. Rek nanyakeun bener henteuna, adi maneh teh sabenerna gering naon? Jadi kieu teh caritana mah. Bas. Asup. Ayo, gur. Bah. Calik-calik jam. Gur. Aya naon, Jang? Iya, Bah. Adi uing teu kareun awak euy. Dege bae puskesmas nutu. Emang naon, Jang, kitu dirasa teh? Jadi kieu, Bah. Ibu dak teh muriangan wae ye, awak pararanas. Diubaran teu daekeun cageur. Sugan mesing anu katempelan apa kumaha kitu hari panempokeun kitu. Emang kitu Jang saha ngaran eta budak teh? Ngaran mah Jagur, Bah. Jagur. Kedeuk, kedeuk. Oh, dalana poe naon kitu? Ahad, Ahad. Oh, Ahad. Kedeuk, kedeuk. Ieu kapanjangan ya. Bah, uing mah hayang dipangempokeun ieu budak teh, soalna teh cager-cager ya. Apa biasa doang gering, apa anu katempelan gitu. Gedeng ya. Ku Abah rek ditepoh lah ieu si budak teh. Hayo Bah. Ieu lamun leungeun Abah ngagetar, berarti ieu budak katempelan. Lamun leungeun Abah icing wae, berarti ieu budak gering biasa. Oke, mah cek. Duh. Iya mah geus dumuk ya. Budak teh ka sambat. Oh, ka sambat. Gitu teh caritana teh. Lain corona iya aduing mah. Oh, gitu. Atau aing nanaonan kikiran ka. Ngapungap ah, goblok teh. Gaya gitu. Aduing mah ka sambat. Sieun si nular pan kerame eta teh. Ayeuna mah mendingan geus bejaan ka warga. Heeh, ayeuna mah geus kumpulkeun warga urang bejakeun. Eta bisa jadi fitnah lain penyakit kitu iya. Oh, geus bejaan warga. Di lembur mah kalaruat mah aya penyakit kitu iya. Heeh, ayeuna mah hayu urang kumpul. Heeh, kumpul ayeuna. Bener iya diuing di fitnah ya. Ngadon nya nu kieu we aing. Hayu, Jagur. Buka. Sud corona. Teu iya lain dia eta hoak di lembur urang eueuh. Parah teh ya, parah. Teh jelasin teh. Langsung meunah ieu. Si Jagur teh kasambet lain corona ieu. Oh. Lamun ngadengi berita naon-naon teh ulah sok main sebarkeun wae. Laporan ka RT, ka ku RT di teangan kabeneranana. Ulah kawas ieu engke deui mah. Parah teh ieu. Heeh. Mun aya naon-naon oge laporkeun ka RT. Ulah sok
main sebar-sebarkan wae. Denge, rata denge. Mungkin nak bakal jadi fitnah lamun candumuk mah. Emangnya teh kabar mimikina titi saha? Saha-saha coba ngomong-ngomong. Jajang. Saha. Saha cimbing sia. Oh, cek amang-amang ke pasar. Oh, itu tuh. Iya. Oh, itu mana ya? Iya, ini mana? Yes, yes, ulah, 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 ini mah. Dengar lah, teh, ini dengar lah ya. Hehehe. Lain gitu ya. Ya, urusan RT ya, mah. Lu nggak bereskan, icing, tenang warga mah. Urusan RT ya, mah. Alah, urusan RT dah, RT dah. Nggak salah, mah, ulah sok bisa salah. Nggak, ini mah, kan, engke-engke deh, kudu gitu. Lamun aya berita naon-naon teh ulah sok main sebarkeun wae bisa jadi fitnah. Mohon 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 mohon. Heeh, ini mah geus dumuk da si Jagur teh kasambet. Oh, tak denge. Adi aing teh kasambet cek saha corona padu wae. Heeh, ayeuna lehoan wae teh tinggal salesmana. Ayeuna mah geus bubar eta mah hoak-hoak dilempur urang mah. Wah, wah, wah.